sallallahu ala Taha Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khassa syahr Ramadan bi fadlihi syiyaman min baini sa'iri syuhur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin afdalil da'il afadat wa hadhir min asyurur wa ala alihi wa sahbihi alladzina hum bil ihtida'i nudur wa nadhir bi budur amma ba'du. Allah Ta'ala wa'alaihi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih wa shalla. Hadirin mustami'in anu kusimkuring sangat dimuliakeun. Alhamdulillah, syukur ala ni'amillah. Dinten ieu masih kayuswaan urang sadayana dinten ka-27 sasi Saum panginten upami sasi Kirang maka boboran antara kaping hiji Syawal jatuh dina dinten Sabtu. Upami kaleban sasi Jejeg maka kangon saumna Jumaah boboran Syawal dinten Ahad kangon saumna dinten Kemis kaping hijina maka Sabtu teh parantos wajib buka enten dina sasi Hijriah mah moal aya langkung ti 30 moal aya ranti 20 salapan. Enten sareng Masehi. Masehi mah 11 Februari aya 28 dinten sareng sasi nu sanesna kadang bulan ke-30 hiji dinten. Hartosna panginten bahwa urang teh ieu teh nuju aya dina proses akhir final upam dina permainan peserta final lawana nu enteng nu abong berat abong sepak bola Piala Dunia kantos nguping final antara Brazil sareng Persib terus nguping tuh nyamuah atuh da teu semilu Persib Indonesia wae Brazil Itali Brazil Spanyol
Itali, Jerman, Prancis gitu anu sarae ngasup kana pina yang gitu dina lomba-lomba anu sanes kalebet urang saum ieu teh parantos masuk kana wilayah final akhir ujianana cobaanana yang pasti agung kahoreamna pasti agung mawi upah ti Allah Subhanahu wa taala atau nabi pangbalasan ti Allah Subhanahu wa taala 10 akhir dina Ramadan minan mawi mudah-mudahan urang sadayana tiasa diberikan kesehatan kegiatan kanggo menempuh perjalanan akhir sasi saum tegasna urang sadayana saum dina sasi Ramadan. Para bapak jamaah anu kusim kuring sangat dimuliakeun sabada saum rengse di mana kamari simkuring parantos ngadugikeun bahwa musaroleh mah ahli ibadah mah ulama mah akhir Ramadan teh hulang jentul dibelat kanyanyerian sabab bade firaq bade pisah bade pideuleuyan sareng sasi rajana sasi ratuna sasi panghebat-hebatna sasi nu janten kemenangan kanggo umatna junjunan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langit wae ngiring nangis, bumi ngiring nangis, para malaikat ngiring nangis sembari mengatakan musibatan li ummati Muhammadin, musibah bencana besar kanggo umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusabab lungsurna rengsekna sasi Ramadan. Dina eta sasi kasayan dilipat gandakeun. Dina eta sasi doana diijabah. Dina eta sasi kalapatan teu dicatet. Dina eta sasi dosa dihampura. Dina eta sasi siksa kubur dieureupkeun. Pintu neraka ditutup, pintu surga dibuka. Hiji kasayan Allah maparin ganjaran 1000 kali lipat. Mawi pantes lamun ngaraos sedih ketika bade pegat kata Nabi bade rengsek sareng sasi anu dihormat ku Allah Subhanahu wa taala. Salajengna kedah kumaha sikap urang berikutna urang saum teh teu ukur sebatas target ngalaksanakeun parentah Allah. Urang kedah berupaya maksimal kumaha carana sanaos tiasa dugi kana puncak nu sampurna atuh mendekati teu jauh teuing di mana Allah melangsungkeun syariat kepada saum sakumaha dawuhna dina Al-Qur'an bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun anjeun kudu nahan hawa nafsu, anjeun kudu nahan lapar, anjeun kudu nahan haus. Sok timimiti mijil pajar kasudna panon poe anjeun kudu
sagala nahan tegasna puasa supaya aranjeun kabeh jadi jelema nu takwa, supaya aranjeun kabeh jadi jelema nu sieun jeung izin Allah, supaya jadi jelema anu bener-bener tahu diri bahwa nu kudu disembah, nu kudu disyukuri, nu kudu diterima kasihkan, nu kudu dihadapi kedah dipayeunan urang adalah nu nyiptakeun urang, nu mere sagala ka urang, yakni Allah Subhanahu wa taala. Hartosna palinten urang kada upaya saur urang ditampi ku Allah. Sabab saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam loba pisan jelema nu puasa. Tapi puasana teh namun sekedar kengeng ladang haus jeung lapar. Teu meunang naon-naon. Sabab nu puasana keur beuteung teu kasuban ku naon-naon. Pabatalan memang dihindari. Tapi anggota badanna teu bisa puasa. Matana kamana-mani, celina kamana-mani, bibirna kamana-mani, leungeunna kamana-mani, sukuna kamana-mani. Tegasna henteu aya dina tingkatan shaumul khawas seseueurna name kadugi kana darajat martabat shaumul halal, nyaeta saum anu nahan lapar haus jeung syahwat tetapi teu bisa ngajaga ari sakabeh anggota badanna dianggo isi-isieun ku Allah Subhanahu wa taala. Tawis anu paling sederhana ketika seseorang melaksanakan ibadah saum gantos sasi Syawal berikutna. Syawal teh hartosna taraje. Ari taraje teh eta teh alat kanggo naik. Ari naik pasti ka luhur. Ari luhur simbol kemuliaan. Hartosna di mana-mana jalma geus tuntas beres ngalaksanakeun ibadah saum, maka kedah gadu martabat gadu darajat anu luhur. Tawis ditampina saum seseorang atau jami manakala sasi-sasi berikutnya minimal bertahan seperti dina bulan puasa nahan kana hawa nafsu atuh langkung saeuti watan eta ningkat nilai ka saya, ningkat melaksanakan ibadah baik anu mahdhah maupun ghair mahdhah. Itu tawis ditampina saum urang si Ramadan. Tapi lamun ketika rek saum menjalani kehidupan di bulan Syawal kemat deui, maceuh deui, datang deui penyakit. Teu bener, teu cereuh. Lebihkan ka tekasi salat adzan jauh-jauhan puasa. Lebihkan ka tekasi ngaji saminggu adzan, saminggu sakali tekasi sebulan sakali tekasi. Nah, ieu tawis saumna teu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah rahimakumullah. Kaitan sareng bahwa ibadah saum urang biasa menghasilkan sesuatu yang sangat berharga di antawisna kengingna panghampura Allah, di antawisna kengingna rahmatna Allah, utamina dibebaskan ke Allah tina sedaya neraka. Maka urang sadaya poroyogi nyimak hadis riwayat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu annahu qala Rasulullah madawuh inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Rasulullah alaihi salatu wassalam itu sahur Ibnu Abbas sa'ida al-minbar faqala amin summa sa'ida ad-darajata tsaniyah faqala amin summa sa'ida ad-darajata tsalitsata faqala amin summa istawa fajalasa faqala lahu Mu'adz bin Jabal sa'idta fa amanta thalatha marratin fama hikmatuhu
ya Rasulullah. Qala atani Jibril wa qala ya Muhammad man adraka syahr Ramadan wa lam yasum ila akhirih wa lam yughfar lahu dakhala an-nar fa ab'adahu Allah minha. Qultu amin. Wa qala man adraka abawaihi aw ahadahuma wa lam yubirrahuma famata dakhala an-nar fa ab'adahu Allah minha. Qultu amin. Wa qala man dzukirtu 'indahu ismuka wa lam yusalli 'alaika dakhala an-nar fa ab'adahu Allah minha. Qultu amin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik mimbar dina tangga kahiji ngaoskeun amin. Naik deui kana darajat kadua amin. Naik deui kana darajat atawa hamalan katilu Rasulullah langsung amin. Sumastawa teras jejeg eta kanjeng Nabi panjalasa tos jejeg dina ngadeg teras lungguh atawa calik. Faqala lahu Muadz bin Jabal, maka naros kajunjunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muadz bin Jabal, sa'inta fa amanta talata marratin, salira calik, salira naik, salira amin begitu katilu balik. Fama hikmatu ya Rasulullah abdu ningan abdi basan wartos ya Rasulullah naon hikmahna tina eta amin. Qala dawuh kanjeng Nabi atani Jibril, kami datang malaikat Jibril anu diutus ku Allah ngaduikeun wahyu ka junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala maka ngomong atawa ngandika eta Jibril sareng kanjeng Nabi, man adraka syahr Ramadan, man ari jalma adraka magihan eta si jalma syahr Ramadan kana bulan Ramadan walam yasum ila akhirih ngan teu puasa nepi ka akhirna walam yughfar lahu teu meunang panghampura kata jalma ti Allah dakhalan nar si eta jadi ahli neraka. Datang bulan Ramadan teu puasa nepi ka akhir tanpa alasan anu jelas anu kuat sesuai syariat agama geus teu karena hoream anu akhirna teu meunang panghampura Allah eta jalma teu manfaatkeun teu ngagunakeun kesempatan terbaik baik mendek tobat dan mengumpulkan kasayat hayang menang panghampura Allah hayang diijabah doa pasti dina Ramadan sagaran aya henteu disipar-sipar acan teu menang panghampura Allah nu kitu asup ka neraka Allah ngajauhkeun kata jalma. Nah ka kaula amin. Kadua surah malaikat Jibril man adraka abawaihi aw ahadahuma wa lam yubirrahuma Muhammad bedakeun kaum matanjeun saja manun manggihan atawa anu ningali atawa anu ngabogaan indung bapa atawa salah sahiji indung bapa indung buku atawa baungkul wa lam yubirrahuma tuluy teu nyieun kalusan ka indung bapana teu nyieun kalusan ka bapana teu nyieun kalusan ka indungna iskuning hare-hare bahkan lebih kejam lebih biadab ngadon milaraan ka indungna teu ka bapana. Gambaran lamun urang malah seseorang menjelang lebaran idit saenon-enon ka pasar anjeun atawa ka Garut atau ka mana balik mawa barang sebengkot indungna ngadaweun dina pantau amun di dieu mah meuleunan ibarat pipin sareng maidah gitu mah pipin ngajak ayah ngajak anak-anakna ka pasar Andires alias pasar Andir balanya sebengkot sakebekna lebihkeun ka budak leutik mah dek-dek nolok keresek maidah ngadaweun we di pantau di mana jam di pasar mah aya naon biasa we di maneh lebaran balanya deui nu barudak teh karek meuli 2 baju kamari hayang jejeg cenah 5
barudak dia keren jewang kayak serosin hewan syukur atuh inget kamata di kerma mana ada maka sarua puasa ada mama sekolah terus ini lah bau tanah lain dulu makaya dengan ada bahan paeh tasbih weh jadi pembelikeun indah teh eta bahasa atau apa belagu hanya nyeri ngelara kumaha eta nu kitu dakhalan nar asup ka neraka sabab boga hidup boga bapak tidak berbuat baik kepada orang tua wayahna samemeh boboran satos boboran aduh sepuh engar tepangan engar sungkeun hapunten engar sungkeun doa mun aya mabali kurang halus teuing mun sarung BHS tambadag teuing mun amplop sejuta tuh jadi jelema anu boga indung boga bapak tapi teu nyeun kahalusan ka bapak silakan abadahu Allahu minha qultu amin maka Allah ngajauhkan tieta jalma maka Rasulullah amin nomor katilu dina tingkatan katilu Rasulullah amin maka lam dzikirtu indahu ismuka wa lam yusalli alaika dakhalan nar saur malaikat Jibril aya itu jalma dzikira indahu dikikiranana disandingan disebut ismuka ngaranna walam yusalli alaik teu maca shalawat kanjeun dakhalanna diasupkeun ka neraka eta ai ngumping Nabi kanjeng Nabi kada engah urang maca salat Nabi kanjeng Nabi geus ya Muhammad aya Ahmad salli wa sallim daiman ala Ahmada salli Ahmad aya namina Abu Qasim nami kanjeng Nabi aya Yasin nami kanjeng Nabi aya Toha salatullah salamullah ala Toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin habibillah lah ayat bahasa saya tak ada ringkas leuwih tereh ala Tosin Toha jeung Yasin sadeu oke Toha Yasin abi urang dina ngaos Yasin Yasin sallallahu alaihi wasallam sabab Yasin dan Ayat ini dengan Nabi Al-Fatih Al-Khatim wa salli ala Sayyidina Muhammadin Al-Fatih lima awlaq wal-Khatim lima sabaq nasir al-aqdi bil-aqdi wa la dina salatul mustaqim itu nami-nami ngadenge ngaran anjeun eta jelema Muhammad teu maca shalawat kana rakakeun sia teh wirang lamun nguping Nabi kanjeng Nabi sambut sholawat tenatuh saumurang yang ditampi ke Allah mah sampayakeun enggal urang bebas-bebasan sareng ibu rama kana punten bebas-bebasan suami istri berbuat baik kepada kedua orang tua ieu anu tiasa numpang tiasa hukum ditamina saurang Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis riwayat Ibnu Mas'ud, "Idza shamu syahr Ramadan wa kharaju ila 'idihim, yaqulu Allah ta'ala ya malaikati kullu 'amilin yaqulu ajrahum wa 'ibadi alladziina shamu syahrahum wa kharaju ila 'idihim yatlubuna ujurahum ishhadu anni qad ghafartu lahum
Fayunadi munadin ya ummat Muhammadin irji'u ila manazilikum qad butilat sayyi'atukum bil hasanat fayaqulu Allahu ta'ala ya ibadi sumtum li wa akhbartum li fakunu maghfuran lakum. Rasulullah SAW ketika mukmin berpuasa di bulan Ramadan wa kharaju ila aidihim kana luar eta nu berpuasa kembali kana kesucian sebulan Allah ngadawu kasaha malaikat malaikat kum setiap amal setiap pagawean nupri kana upah wa ibadi ari hamba kami alladzina shamu syahra anu puasa penuh dina sabulan wa kharaju ila aidihim tuluy kaluar ka kabeh umat kana lebaranana yaqtubuna ujurahum pasti dupri pasti minta kana upah ti kami eta sakabeh hamba kami puasa maka saur Allah ka malaikat syahadu saksian bagi mereka anni qad ghafartu lahum satamana kami teman-teman geus ngaharam pura kemarahan. Ayo nadi munadi maka undang-undang seorang pengundang ya umat Muhammadin umat Muhammad dari jauh balik mana ila manazilikum ka tempat cicing mana qad mudilat sayyi'atukum teman-teman geus diganti ka gorengan mana bil hasanat buka anusan yaqulullah ta'ala maka Allah ngadawu ya ibadi hambaku sumtum li puasa maneh karena aku akhtartum li buka maneh karena aku faqumu maghfur lakum berdirilah kamu sekalian mendapatkan ampunan dariku untukmu subhanallah. Bapak-bapak jamaah rahimakumullah urang senantiasa berupaya maksimal dina sasieu tuntas penempatan kesalahan siapkan mental bulan-bulan berikutnya kalau menumbuh kehidupan yang lebih baik kebatan waktos lebaran sekarang jamaah hadirin rahimakumullah saur Anas bin Malik lil mukmin khamsatu ayatin bikanjal iman ayat 5 lebaran al awwalu kullu yaumin yakunu 'alal mu'min wa la yaktubu 'alaihi dambun fa huwa yaumu 'aidin nu kahiji setiap poe anu ngaliwat ka mukmin teu ditulis alaihi ka mukmin naon dosa eta poe mukmin teu boga dosa wa huwa yaumu 'aidin eta nu kitu kaasup poe lebaran pasani ayaumul ladzi yakhruju fi minad dunya bil iman wa syahadah wal asrah min kaidi syaitan wa huwa yaumu 'aidin lebaran anu kadua poe kaluar di dunya eta jelema kalawan iman kalawan syahadat karaksa tina satuan atawa rekadaya setan eta kudu itu adalah kasus ain terbarang mereka tiru ayam ladzi yawizu fihi sirata mereka tiru nyata puasa anu lewat fihi alladzina as-sirata wa ya'manu min ahwalil qiyamah tuluy lewat siratal mustaqim iman dina kewuna kiamah wa yakhrusu min aidil khusum salamat dina landasarana atawa dina kekawasaanana musuh wasamaniyah jeung malaikat zamaniyah itu pun adalah hari kemerdekaan hari kemenangan warabi'u ayatul ladzina khulul jannah wa ya'manuna jahim muka opat merdeka ternyata jalma diasupkeun ku Allah ka surga tuluy eta jalma iman dina neraka jahim eta pun kaasup yaumul 'aidin poe lebaran al-khamis al-yaumul ladzi yanzuru bihi ila rabbihi fa huwa mu'aidin nomor kalima kaasup dinten aid
nyata dinten Allah nilai Allah ningali kaita jalma kalawan rahmat kalawan penuh kasih sayang maka itu pun disebut yaumul semangat para bapak jamaah rahimakumullah di mana wae ayana ketika orang parantos upaya maksimal melaksanakan ibadah saum mangga kawan nafsu oge kumacarana urang langkah berikutna urang biasa leuwih ningkatkeun nilai ketakwaan aku nilai meningkatkan keimanan kejar martabat puncak boga ilmu amalkeun ilmuna sieun jeung isin ku Gusti Allah ulah sieun ku lapar ulah sieun ku haus sieun ku teu make sieun gawe terjadi sieun di PHK maksudna di dieu adalah tingkat ketakwaan supaya urang ketika aya naon we masalah urang teu stres urang teu pusing tapi semua dikembalikan ke Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para bapak bina panginten sekedik bahasa kita selajengna kalau ayeuna mah panginten ya kalau di dieu sepenuhna ngantos keputusan kula among himbauan MUI seiring sareng masih berartina atau dahsyatna virus corona maka dalam bentuk apapun dimanapun menamina kumpul orang banyak harus social distancing, physical distancing, jaga jarak, protokol aturan kesehatan dipakai. Maka pertimbanganana lapuku dalilna jelas aturanana jelas carana jeung segala-galana atau sesuai panginten salat jadi bumi sabab eta tiasa berjamaah ini mah opatan imam hiji imam tilu tapi tiasa kumun kita naon sarestu hoyong pahala ganjaran kalusan di masjid sanes sarestu hoyong katingal syiar sanes orang lain menunjukkan ekspresi stres sanes yang berikhtiar berupaya maksimal macarana orang tekatulan bicara itu matak dan ajaran dari sunnah wal jamaah terutama organisasi Nahdlatul Ulama bahwa terus jadi ajaran jeung doktrinan bahwa ikhtiar hukumna wajib upaya hukumna wajib anapun hasilna urang wajib narimakeun karena sakabeh kepastian jeung keputusan Allah Subhanahu wa taala. Ya kaitan sareng antara lain bahkan kaitan sareng silaturahmi bersifat nabring antara aya maulih jabah kita isolasi kalah amat diperiksa henteu nah itu kan semakin mengancam dan membahayakan. Oleh sebab itu penginten saudara kaidah oge dan umma fasli muqaddamun ala jalbil masalih menghindarkan kerusakan wajib diheulakeun daripada neangan kalusan eta alus tapi bakal jelakakeun hadap heula dicilakaeun kesalamet kamilarian dosa mangga panginten takbir itu di masjid penting panginten tong uang liu jalma loba di mana teu meuli kumaha heula kitu we atas itu takbir sebelum teu aya takbir gemeng-gemeng subhanallah itu adalah hari-hari kemenangan besar kalau orang selaku umat junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita tuntas ke akhir orang nyiapkeun mental dan sajabah-sajabana. Alhamdulillah panginten sambil ibu-ibu bapak-bapak nyiapkeun beas ngalaksanakeun zakat fitrahna. Ya, semata-mata hayang kengeng rahmat oge dituan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah berikan kegampangan dan bila menghindari kesulitan itu kurang sedaya tersia-sia melaksanakan ibadah saum kurang bersihkan diri ibadah diri yang menggunakan awak jauh dari dosa menghindarkan dosa bisa mengarahkan kehalusan mengedepankan pada kesayangan insyaallah taala dalam perjalanan kehidupan yang bakal kengeng jeung sesama. Amin ya Allah alamin.
turun dalam atau sarana bina pangeran kuliah subuh di tadi teh kalau di akhir di akhir janji Kamis Jumat upami kaji jeung Sabtu pangapunten kalau kita menyelira arep menyelira geus sia PR menyelira mana terus diamalkeun mana itu acan udah isuk mana kudu eta supaya naon kanthi pelaksanaan turun punten bisa kakirangan seueur kalepatan seueur karena bahasa jeung saja bahasa Jabana hakikat Allah syariat kepada jalur tapi nu manartos